Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana futuhal arifin. Wa qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi wa amadana bi asrarihi wa adalina min barakatihi wa du'ai wa siddiqil akhirah. Amin Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walau kana bimawadi'a mutafarriqatin walau ijtama'a la ru'ya lam yu'fa anhu. Walau kana lan lamun ana ma la yudrikul basar lama la yudrikut tarfu bimawadi'a iku kalawan piro-piro tempat mutafarriqatin kang beda-beda kang pisah-pisah. Ras walau ijtama'a lan lamun narima kumpul ma laru'ya yakti ditingali ma maka lam yu'fa ora den maaf opo anhu saking ma la yudriku tarafun. Nyambung sakit bait dina masalah najis anu dimaaf nyata najis anu teu katingali ku panon sedengan tanpa alat itu dimaaf sabab sesah ngajagana alasanna. Tapi lamun eta perkara anu teu katingali najis anu teu katingali teh ayana di tempat anu beda-beda terus dikira-kirakeun lamun dikumpulkeun mah katingali maka teu dimaaf. Jadi pendapat di dieu nan margi dimaaf sok teh lamun teu katingali tapi ieu mah jadi katingali ku sabab dikumpulkeun teh. Nah itu masalah najis anu dimaaf kahiji nyaeta najis anu teu katingali ku paningal ku panon sedengan tegesna tanpa alat. Walaupun ketika ngangge alat jelas katingali, nah itu teh jadi patokan tetap dimaaf. Nah ya adilna hukum Allah. Bayangkan lamun tadi maaf atau seorang masyarakat madara sabab loba lalir angus untuk karena najis untuk karena cai kopi untuk karena nah itu tas itu tadi maaf insyaallah asal teu katingali ku paningal anu sedengan. Kedua, wa minha lan iku satengah saking masalah anu dikecualikeun. Tegasna dimaaf dina bab cai sakedik jeung dina barang cair salian cai. Wa minna maitatun getih maitatun bugan ladam kang ora nana getih iku maujud lahap bikin maitah sailun kang ngocor inda syaki udwin nalika disoekeun nalika dibeset anggota minha saking maitah bihayatiha ing dalam uripe iku maitah ing dalam hirupna maitah. Masalah najis anu dimaaf tapi dina bab cai saeutik tegasna lamun muragana cai saeutik itu terjadi mutanajis kitu deui dina barang cair salian cai. Nah murad kana kecap caos ieu ge dimaaf teu jadi mutanajis mana bugang sasatoan
anu teu ngagaduhan getih anu mancar ketika dibeset. Bugan sasatoan anu eta bugan sasatoan teh keur hirupna teu lamun dibeset aya getih mah ngan teu mancar, mangka itu buganna dimaaf lamun murad kana cai sakedik atau barang cair salian cair dimaaf. Tanda contoh ke dipayun misalkan laleur, bugan laleur, bugan cak-cak, bugan cak-cak ketepuk murah karena cai kopi cucunguk kami. Nah anu ketika dibeset dikira-kirakan ulang ada dibeset makin dipayun, dikira-kirakan dibeset itu aya getih mah ngande mancar. Nah itu dimaaf. Karena contoh cucunguk, bugan cucunguk, bugan sirem, bugan cak-cak tepuk karena cai sagala cai kopi, cai kopi maka eta dimaaf hukumna. Tegesna cai kopi eta teu jadi mutanajis kantun piceun we cak-cakna regot deui caina halal. Oh itu vitamin C vitamin cak-cak benar ya, dimaaf. Murah karena minyak suci itu jadi mutanajis, dimaaf. Itu dimaaf. Nah itu sami keadilan hukum Allah. Bayangkan lamun teu dimaaf dina madu aya bugang sirem kan bugan itu bugan sirem bugan najis dan aya bugang mah najis ngan dimaaf. Tegasna eta madu teu jadi mutanajis kusabab kaburana bugan sirem. Nah ngan kantun ke masalah buganna dituang mah teu kenging. Jadi kena dipiceun buganna, nah dipisahkeun. Nah kecuali tos dipisahkeun diusahakeun disaring aya keneh anu kadahar, nah itu masuk darurat. Lima safatil ikhtiraaj sing teu naon eta mah halal karena darurat. Guys, amin tambah-tambah penyayur vitamin jeung madu apa darurat eta mah kasebatna. Lain dimaaf tapi itu mah termasuk karena darurat. Nah yang jadi payun termasuk jadi najis anu dimaaf tapi dina bab cai, dina bab cai sakedik atau dina barang cair salian cai dimaaf teh dina eta. Anapun dina bab anggean mah teu dimaaf. Maksudna lamun bugang ieu dicandak salat maka teu sah salat. Teu dimaaf. Dimaaf salat dina bab cai, dina bab anggian tegasna teu dicandak salat itu teu dimaaf. Maka hati-hati sing dina endong aya bugang sireum. Itu teu dimaaf dina bab anggian, dimaaf salat dina bab cai sakedik sareng bab cair salian cair. Wa yuhabbu sareng disamikeun naon syadul jinsi anu sad jenisna beda di batur. Samikeun wae bi ghalibi kalawan galibna jenis. Lamun aya sasatoan biasana ieu sasatoan teh galibna teu ngagaduhan getih anu mancar nalika dibeset tapi beda ieu mah. Nah geus masukkeun kana galibna wae eta teh. Jadi lamun aya sasatoan ngagaduhan getih anu dibeset teh mancar padahal jenis sato ieu mah biasana ngagaduhan getih anu mancar maka masukkeun kana biasana. Maka ya kadang aya upami misalkeun ieu teh sato teh
Jenis kieu mah jenis sasatoan anu teu ngagaduhan getih anu mancal naika di beset. Tapi ketika misalkan di buktina ternyata dia mah beda jeung sejen, beda jeung jenisna. Nah eta mah tong dianggap nu beda mah masukkeun wae kana kelompok biasana. Satu, dua, wa ma lan perkara suka kanggen mangmangi pisaili damihi wa malamati perkara suka kanggen mangmangi ma pisaili damihi ing dalam ngocor milik getina ma lahu ikut tetep kedua ma hukmu ma hukum perkara yutahak foku kanggen nyata akan opo ada musayyalani damihi ora milik getina ma engke wala yujrahu lan ora den tatoni ma geus teu di tatuan teu dicoba dibeset teh kada. Jadi upami aya sasatoan ya teh ragu-ragu itu aya sato bugang sato murad kana cai sakedik atau cai bang sacair salian cai itu sato teh apakah sato anu boga getih anu mancar atau henteu mangmang kumaha obe mangmang obe tuh deh kapangi hayang kapangi kudu dipotongkeun pan piraku misalkan maka sok dan dia candak we hukum sato anu teu mancar berarti dimaaf margi upami di hukuman mancar berarti itu najis. Lamun teu di hukuman mancar berarti suci. Nah, hukum asal antara suci jeung najis itu suci. Jadi candak hukum asal. Nah, jadi ya patokanana jadi lamun ya sebagian ulama dengan ulama dan memang fikih mah seperti itu kata kurang kirnyos kitab Minhajul Qawim cek ulama anu seueur ke aya khilafan hale nulayaan lil Ghazali ari Imam Ghazali cek Imam Ghazali mah di hukuman najis berarti teu dimaaf cek Imam Ghazali mah. Jadi dina masalah sasatoan anu masih diragu-ragukeun apakah ieu sasatoan teh masuk bugang anu ngagaduhan getih anu mancar berarti teu dimaaf. Apakah ngaran bugang anu ngagaduhan getih anu teu mancar berarti dimaaf. Maka candak hukum dimaaf. Itu ulama sesenna ulama. Beda jeung pendapat Imam Ghazali. Pendapat Imam Ghazali mah nyandak anu lebih hati-hati. Ragu-ragu mah geus piceun kopina lah. Cek urang mah genti deui. Cek geuleuh ya masalah dimaaf. Geuleuh sementara di belakangan lah. Ya cek Imam Ghazali mah candak lebih hati-hati. Nah, pas jadi di hukuman najis tinggal piceun. Nah, tinggal orang sesuaikan bae. Ai dina masalah tinggal cai sagelas, cai kopi. Bisa urang nyanak Imam Ghazali teu nyaah dipiceun genti. Nya dina masalah misalkeun minyak sagleung. Rek nyanak Imam Ghazali. Baik. Nah itu kan gitu lewat. Fikih. Maka memang fikih seperti itu, tapi insya Allah dina ketika ayat perbedaanana, insya Allah jantan rahmat lil ummah. Ikhtilaful ulama rahmatun lil ummah. Perbedaan para ulama itu maksudnya ulama ahli ijtihadnya, lain ulama ayeuna. Ayeuna jadi riuh. Ikhtilaful ulama ayeuna jadi rocatun lil ummah. Jadi jeung ieu kieu. Nah, itu ya seperti itu. Jadi mun bahasa ulama mana anu ikhtilaful ulama